Ya teni
Kang asih aja katara aja katara dan lenyeping netra Dananjaya Sang Hyang Rawit katawengan kawurlan mega bodara dan lenyeping netra Dananjaya Dananjaya Sang Hyang Rawit katawengan ya katawengan awurlan mega bodara awurlan mega bodara kacarios di wewengkon Madukara ieu Madukara teh anu kareh kabanasapun ku nagara Amarta inggih panengah Pandawa Arjuna wontening Baleirung remagantian Raden Gatotkaca anu ngahaja di haturanan linggih teu kantun kasepuhan Semalurah Kudrapawana sami tungkul hamari keludat nyembah narimang sabda ajrih ningali pamor Arjuna watak wantos Arjuna dudu wong samanea gagah sakti mandraguna itu kayaanana kawunguh kusumpingna tamu ti nagara Astina nyaeta kasepuhan Residurna utusan Sang Nalendra Prabu Duryodana Gurnirahangan Dika Tepinodama Kangjeng Rama unyuk sumanga ngahaturkeun semasungkem ka unyuk panjenengan syukur bagja kumbayangan anaking Arjuna buah hati kemangsa camustika ama di pawenangan semah pangabakti hidup ditampi dening tangan loro kiwa tengan simpen pulungi ati pundihing mas taka nuhun cuk kalayan muga tiasa ngahapunten tina pihak kalepatan atuh naon bayana kolot naon kasebutna lamun teu bisa ngahampurakan kasalahan anu jadi anu anu jadi anak kolot lautan hampura atuh aya mah lautan Hindia kasep lautan hampura barina oge ngalayan ieu nguningakeun pun anak Gatotkaca parantos sumping dina waktos ayeuna bagea kasep anu mana enjo Allah kadieu kasep meuni percis itu Aswatama budak rupana dedeg pangadeganana sembadana bang-bangna nya jiga cerme dibelah dua percis jenglong nu dijual gitu naon maksudna amat jenglong jenglong dibelah dua gitu Tepinodama wayah dalam Gatotkaca ngahaturkeun semasungkem ku hanya panjenengan Rama paman oge eyang ditampi nuhun pujastuti hidup kasep ditarima anaki incung ngah Gatotkaca kalihna tieta
hapunten tina pihak Kalpatan Ageng semonten alit eyang oge paman urang saling maklum saling maklum jeung eyang salin hapunten kalayan ujuk sumangga aya pikir naon Purwa Kangjeng Rama paman kersa ngahaturanan linggih putra Gatot Kaca keheula kasep Kakang Semar saha teh saha eta teh suka jawa jelema di dinya si Semar teh sumuhun ka dieu silikoy silaing aduh aya anak nun noda ngahaturkeun sebasungkem kokunya panjenengan pangaulaan ditarima Kakang Semar kakunyuk juragan sepuh hang syukur euy juga dewa silaing kahunyuk juragan anom ditampi nuhun talayan hapunten bilih kirang tata kirang titi duduga priyoga cologog sareng sajabina maklum ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana bilih aya cara nu kacanak ti desa nu kabantun ti kampung nu kajingjing ti pakemitan bilih teu hanteu sapuk sareng mamanahan maklum anu disuhunkeun kaula nun pangresa tadina dek semangat hirup teh aya hahaluangan sia teh sok rada keung meusan jawara kata cing bingkeun Arjuna ai keur masamuan kieu teh ulah cenah datang ka dieu lah meuni teu mawa perangsang nya menghamurkan energi teh jelema kitu nya mawa ngangluh kalah kamurangkeun deui ka sumangatan teh nyangakeun ama geuning ieu pun anak parantos sumpingnya Gatot Kaca aya hadena mah ku Arjuna heula kanya sok baladah we sakumaha anu geus dibadamikeun isuk-isuk tadi teu wantun sok wantunkeun kanya sok baladah ieu kasep di malam mang sajabana ti sono teh wireh kasumpingan ieu tuang eyang di nagara Astina ti jajar sokalima ari maksad nama anyang sono eyang cecu sono marukana teh sono sami atuh teu pika sono ku sia ge teu naon Semar cicing tong ngomong sia da teu mau jangan pika sono ge mohon mangga kadua nati eta sakaligus mangdek amanat ka hidup salaku keamanan negara mentas supaya dironjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina jeung keamanan daw diestokeun paman kedah bulan sajabana ti kitu maksad ieu tuang eyang sumping teh teu aya sanes wireh kautusku Raka Prabu Duryodana Raja Astina ku Wahidat ari maksud jeung tujuanana mah engke bakal kadenge ku hidup mangga ama nyangakeun ceng dangukeun ku hidup nyangakeun ka jakas kasep kaula nun eyang bagja cuk dek mere madu kolot ka dieu teh lain dek mere racun daw sabab lamun ceuk bahasa ayeuna mah meureun prospekna hebat cerah masa depan sabab didenge-denge tiba heula ti mimiti Burai Pandawa jeung Kurawa ngan bentrok we jeung bentrok paribasana Pandawa Kurawa tileutik siliarah pati tilelemut siliarah umur ibu budak siliarah nyawa pisan keakuran sedangkeun
Curug jelema curug batur kasaha mengkona kaeyang murid saha tete Pandawa murid saha tete Kurawangan Parasea jeung Parasea pan muridorna saha nu goreng tah pajarkeun teh naha guruna teu bisa mereskeun atawa ngaha jadi adu-adukeun tah ka dieu mengkona tapi da eta mah ti jelema nu ngewa sabab ieu teh dunya teh dua papasangan kulon wetan kidu kaler borang peuting lodong hiji poek salah naon poek caang salah bener awewe lalaki satiap-tiap ka jelema aya nu mikaresep teu anggang teu mika ngewa tuh tah pikeun ngahinarkeun eta ucapan pikeun ngakurkeun di Pandawa Kurawa teu aya di jalan lintang ti ayeuna bebesanan antara Pandawa jeung Prabu Duryodana anu kabeneran pisan putrina teh bogoheun ka hidup jalan kaluar mah da teh anu jadi rebutan ti bubudak nyaeta ngeunaan kalungguhan ka kawasan negara Astina tangke di mana-mana hidup prung laki rabi sareng putri Astina negara Astina moal kasaha sok lintang ti kahidup beunang deui ku Pandawa anu dikakawa teh mah burung kapibana deui ta ayeuna eyang wangsul ka Astina teh kudu mawa paisan eusi ceuk kitu ceuk ieu nah narima lamun hidup dek dikawinkeun ka putri Astina ceung jawab hasilna aya kebangsaan puasa ijar menung Gusti petengatin nira atin nira wis mama biar menang-menang Gusti petengatin nira Limpudan Mega Bodara Aworlan Mega Putih Wala Salin Sumabra Salin Sumabra Raden Gatot Kaca sakedapan peteng wangsul marganipun peteng penggali dangu-dangu ngandika kawadaling lisan mekaten pengandikanipun paman minta jawaban anu pasti anaki jang waler kaya agan cicing cemar cicing bisi di paleng peke kuaing para lun maklum kasuhun ninggalin di pamrihapun tenan ditedap paman kumaha sanes nampi kana pangasih sanes nolak kana kanyaa nanging dugi kadanget ayeuna putra Gatot Kaca teh teu acan aya maksad gaduh bojo margi da teu acan aya si ratu ka istri teh nu kumaha ai bogoh teh kumaha sir teh kumaha ai nu disebat cinta teh rasana teu acan teu mungkin dari umur mah hidup teh geus kolot
rasa pisan bogoh KWW aya mungkin sabaraha tahun umurnya kirang langkung 30 mah aya kelainan teh malahan 30 mah keur mejeuna resep yang baheula keur ngora entong boro make jeung papanggih jeung awewe aya popoean cangcut di poe ser nud aya BH we di poe da ngalepak atuh itu cicing lamun keur budak anu bener itu leres leres cing kasep cing bisa ngolokna cing bisa ngolokna ya Akang lain dunungan urang naon deh Akang beda jo ke Juragan Gatot Kaca pada ditikahkeun ka Putri Astina sumohon dia teh kulaan tapi cek saya mah lain ya lain kumari Akang politik udah pirasat teu mungkin musuh make jeung ngajak bebesanan amun aya nu sajena aya nu sajena bari dieu mah ieu mah pasti aya udang dibalikeun deui aya udang Bapak Syai jika ada mah gitu cik dek teu mungkin make jeung lah dorna teh atuh kan apal meureun aya musuh hayang nyenangkeun tuh ya ulang lamun nya teh meureunnya lamun batu turun ke sik naek mun nya teh mah itu purun ieu daek moal teu rame meureun hajatna moal teh 7 poe 7 peuting atuh moal teh 7 poe 7 peuting hajatna kadangdut tigana mah ditabeur tapi da Juragan Gatot Kaca mah heueuh da can beger atuh can beger can ngaleng istri masih acara dewek umur 16 tahun oge geus sasebred jadi hidup teh nolak karena pamaksudan ti nagara Astina sanes nampi pangasih paman putra teu acan aya maksad bojoan ya rupina aita acan aya maksad masieun ulah bade dipaksa cicing goblok wah sia teh kamina-mina teuing tong iring jarios uap pikeun jarieun jempe we mending oge da moal dianggap sia teh pengaruh lain level dalam bicara di nukil cicing wah jempe wah cing kasep cing bisa ngolokna bager wayahna tarima Gatot Kaca keun we teu bogoh mangke ge nuturkeun ngaran-ngaran rumah tangga ampun paman margi ai rumah tangga teh kedah runtut raos sauyunan sageges sapihanean mun cai jadi saleuwi mun darat jadi salebak kedah harmonis kedah bahagia dengan rumah tangga sedengkeun pan putra teh teu acan aya maksad bogoh ge henteu teu acan aya nya ieu mah tarima we bilih melengkung bekas nyalahan paman paralu Allah kumaha we carana teh mah era Mang Wangsul ka Astina teh moal teh ditegor ku raja wayahna tarima kasep paralun paman paralun mugia paman ulah jadi bendu bae dek narima apa moal tah ieu mang teh geus sanggup pikeun ngawinkeun hidup wayahna daek teh daek dina waktu ayeuna Gatot Kaca kudu kawin ka Lesmining Puri ampun paman ulah bade maksa bae paurnya menang
ya anak ya ampun paman dek daek apa mah wah tiasa paman kurang ajar Gatot Kaca ngerakeun ka kolot Wah, tenyo inaon waduh ampun nah nah kudu kitu ulu wah, eta gini amuing ngabeuring satwa. aduh aya anakmu para lun malum kasukun ninggalih nu di pamrih kapunten anu ditedak di luhur sausap ramuti hanap sausap dampan ieu teh kapalai pihak katilu dugi ka kieu teh kaayaanana para lun ulah dugi hal anu teu bilih kaituna baka pecah belah baka ansur sagala rupina di urang tak kitu kapalai pihak katilu kaulana naon sia pipilueun ai naon sia teh kadunungan mapatahan Aduh, meni kumawani teh. kumawani bangsa sia Eta dunungan di papan. sanes ya bilih pak ayana Ai dipaksa mada moal. cing jaro dek dikamanakeun wibawa komara dunungan nepi ka daek di papatahan kudu kitu Cing. hah notorogan sia lauk buruk milu mijah Cing jawab buah kan. ya rupina saleuheung keneh lauk buruk milu mijah nun jeung tibatan lauk mijah milu buruk Alah, beres teh mah. coba itu nya Ya, balik-balikeun euy. maka jeung malik-malikeun sia tutung teh dibalikeun mah nun Sae buah. ngeledek teh mah ngeledek ragaji ka jahuluna asa kabina-bina teh si bangsat Jelas. Bawalan sabun ka gini. wah sawius atuh ih nya kitu bilih kumaha onam ka dieu sia Wah, udah. Wah. pipilueun kana urusan ieu ngajedog gue pawongan mah Udah. uluh ayana nuhun guys Ketrot wah. menang asuh ti zaman lemut menang ngakon ti zaman bolon teh mulang tarima ku nyiduhan nuhun agan Ngatik tirilutik wah. kurang ajar pena stiker sayang tumampar Iya. Semar Badranaya barang dijejek leungit tanpa lebih hilang tanpa kerana nya dan si Semar mah turunan jurik jarian cek ama oke turunan uka teh nu kitu teh Si gentayangan kereta. paingan ai malam Jumaah sok aya gentayangannya teh si eta nya Gatot Kaca taulah daek apa henteu dikawinkeun ampun paman lamun kitu sarana silih paehan waing aduh permios ai jeung jaro udak kumaha lamun percayakeun ka suata mah kurang ajar Gatot Kaca kelumpat ka mana tewak Kang. Sumpah kapihatur ulang naon sia dek naon hari kasyauran teh teu payus munguh diwiku teu wajar aya di panita teu ginding aya di resi eta kasyauran teh asal ngeunah jang dirina Semar teh jelema sarua aya rasa